Maratus-ratus patandang ujian di salah sahiji SMP negeri favorit di Batu Jajar, kapaksa nginduk ka sakola sejen pikeun nyorang UNBK. Dumeh teboga fasilitas komputer. Pihak sakola oge kudu ngaluarkeun waraga tambahan pikeun mayar listrik. Liantik itu dina poe munggaran UNBK hambalan SMP, siswa kungsi kawer alatan kungsi yang harapan gangguan server jerosa tengah jam. Mangratus-ratus siswa nu mangrupa patandang ujian nasional basis komputer atau UNBK di SMP Negeri Hiji Batu Jajar kapaksa ngadago di saluaran rohangan. Eta baruda kungsi kawer lantaran meh tepi ka satengah jam tacan bisa ngesian soal ujian mata pengajaran Bahasa Indonesia balukar gangguan server. Dumasarkan informasi pihak sakola, sakumna siswa kakara bisa mitembeian ujian jam 8 atau elat satengah jam balukar server di Kementerian Pendidikan Nasional offline. Lianti gangguan, saeutikna 384 patandang UNBK di SMP Negeri Hiji Batu Jajar, kudu nginduk ka sakola sejen nyaeta SMA Negeri Hiji Batu Jajar. Padahal, saestuna SMP Negeri Hiji Batu Jajar kaasup sakola favorit. Suungna fasilitas komputer ngabalukarkeun pihak sakola nginjem ka sakolaan sejen. Eta patana oge kudu ngalakonan UNBK dina tilu jirangan tepi ka pasosore. Pihak sakola oge kapaksa ngaluarkeun waraga tambahan pikeun mayar listrik, alatan nginjem mangpuluh-puluh komputer milik SMA Negeri Hiji Batu Jajar. Karena kami baru pertama kali untuk melaksanakan ujian nasional berbasis komputer SMA Negeri 1 Batu Jajar, Bandung Barat. Kenapa menumpang di SMA Negeri, kami secara SDM sudah siap untuk melaksanakan ujian nasional berbasis komputer. Namun dari pihak kami sendiri dari sekolah belum mampu mengadakan sarana-prasarana komputer tersebut. UNBK Hambalan SMP di Kabupaten Bandung Barat marang dilakonan di tahun ieu, tapi tajan walatra kalawan maksimal. Algi Muhammad Givari, Bandung TV.